ayat 9. Surat Shad ayat 9, ayat 8. Dibuka surat Shad ayat 9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Am 'indahum atawa eta tetep dimungguh maranehna khazainu rahmati rabbika hari sapirang-pirang simpenan rahmat pangeran anjeun Al-Azizi anu maha gagah Al-Ghalibi tegesna anu maha ngalindi Al-Wahhabi tur anu maha maparing minan nubuwati dina pangkat kanabian wa ghairiha jeung liana pangkat kanabian fayuqunaha maka mikeun maranehna kana eta nubuwah man kasahabae sya'u anu karep maranehna Ablahu balitana Ablahu atawa eta tetep pikeun maranehna mulkus samawati ari karatuan sabukna langit wal ardi jeung sabukna bumi wa ma jeung naon-naon bainahuma anu aya di antara langit jeung bumi Izza'amu lamun boga sangkaan maranehna Zalika kana
falyartabu maka kudu naik maranehna fil asbabi dina pirang-pirang taraje al-musilati anu nepikeun ila samai kalangit fayatu maka ngadatangkeun maranehna bil wahyi kana wahyu fayakhussu maka ngakhususkeun maranehna bihi ku eta wahyu man kasahabae sya'u anu karep maranehna wa ang ari lafad ang fil maudhi'aini dina dua tempat bimakna hamzatil ingkari eta tetep kalawan makna hamzah ingkar yumdum ma ari maranehna eta balatantara anu kajidahina aihum tegesna ari maranehna kafir-kafir Quraisy yudun eta bala eta tentara hadirun anu kajidahinana hunalika diditu fi takdzibihim dina ngabohong keurana maranehna lakakanjeun mahzumun anu dielehkeun sifatu jundun ari lafad mahzumun eta jadi sifat dina lafad jundun minal ahzabi anu tetap bisa pirang-pirang golongan sifatu jundun ari lafad minal ahzabi jumlahna jadi sifat dina lafad jundun
ahzabi Ijinisna sapira-pira golongan Al-mutahazzibina sapira-pira anu magabung Al-anbiya'i para nabi wa ulaika jeung ari itu maranehna ahzab qad uhiru eta teman-teman geus dielehkeun maranehna wa uhliku jeung geus dibinasakeun maranehna fakada maka kalawan sacara itu nuhliku bakal ngabinasakeun kami Allah haulai itu maranehna kafir-kafir Quraisy wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'ana ila akhirih wallahu a'lam. Alhamdulillah bi ni'mati tatimmus shalihat. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik hidayah dari Allah. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah masih dimudahkan oleh Allah untuk menghadiri majlis ilmu. Alhamdulillah. Nugrahan yang amat besar orang mau hadir ke majlis ini sangat besar pahala. Harapan kita hadirnya kita di majlis ilmu ini mudah-mudahan menjadi menghapus dosa-dosa kita dan menjadi sebab mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang kita baca Al-Qur'an yang mana tanda orang yang cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad adalah cinta terhadap Al-Quran. Jika seseorang dia cinta sama Al-Quran, rindu terhadap Al-Quran, berarti orang tersebut tanda cinta kepada baginda Rasulullah. Kosong sono kanan kanan, baik karena duit saja. Ibu-ibu sono karena duit, wah, karena duit mata duit ya, sono kira. Jadi kaitanlah koreksi diri kita. Adakah kerinduan hati terhadap Al-Quran? Kumaha lamun urang sapoe teu maca Quran kumaha? Jadi
bisa atau tidak kita. Ketika hati ini ketika sehari kita tidak membaca Quran, apakah bisa hati kita? Bisa maka gimana suhu kamu larangan? Ayo kamu cinta Rasul. Ya, koreksi diri. Ini Quran ini, masya Allah, kalam Allah ini yang sangat agung, firman yang sangat agung. Ya. Jadi di antara tanda orang yang cinta kepada baginda Rasulullah adalah cinta terhadap Al-Quran. Kalau orang cinta sama Quran, tanda ada kecintaan kepada Nabi Muhammad. Kalau orang tidak senang sama Quran, tidak cinta kepada Quran, khawatir. Dikhawatirkan tidak ada rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Coba periksa masing-masing. Nah, untuk bagi duit sampai orang. Tong obat tong ilateuy, tong sabulan, tong saminggu, sapoe teu panggih jeung duit, tak kumaha teh Bang? Oh, ieu sedih. Sedih teu? Sedih teu? Sedih. Oh, teu panggih jeung duit mah. Gusti gaduh dosa naon tapi teh. Tapi kaingan dosa itu panggih jeung duit. Itu pagi di Quran hari Allah. Kita ini Allah periksa masing-masing. Periksa masing-masing. Orang-orang yang hatinya cinta kepada Nabi besar Muhammad, Allah pasti mereka selalu rindu terhadap Al-Quran. Rindu terhadap Al-Quran. Rindu sono lebar lamun tinggalin maca Quran teh. Dah aya lebar gitu dah. Asal kurang lebar tinggalin maca Quran. Dah kade dah kontrol. Ya. Sapoe itu baca Quran hari-hari, 2 poe hari-hari, wah bahaya. Hati-hati. Diterangkan di dalam kitab Khasaisul Ummah Al-Muhammadiyah halaman 204 dijelaskan wa minha man ahabbal Qur'an faqad ahabbahu Allah wa rasuluh. Dan di antara keutamaan baca Quran, wa minha, dan di antara kemuliaan umat Nabi Muhammad SAW di dalam membaca Al-Quran, man ahabbal Quran, siapa orang yang mencintai Al-Quran. Tentu bukan hanya membaca, dia akan ingin tahu isi kandungan Al-Quran. Bukan hanya ingin tahu saja, tapi dia ingin mengamalkan perintah Al-Quran. Kalau orang cinta itu dalam bahasa cinta itu. Artinya kalau namanya cinta pasti ada Kayak jelema kok ngaku cinta tapi mau berkorban, cinta lain. Waduh. Cinta palsu. Jika cinta tidak ada namanya cinta membutuhkan pengorbanan, itulah cinta. Tah mudah-mudahan we ieu mah. Da hayang teh hees bada subuh teh. Hayang teh bada subuh teh ngagoler jeung ngarengkol euy. Hayang mah kitu. Dikorbankeun tah tunuh teh beunta sugan we ieu beunta teh awis cinta kana Quran.
Kelas orang mah lumayan ku bentak-bentak nah. Alhamdulillah. Ngan kitu aya bentak ke Quran mah jawab babari peurih. Jawab peurih jeung tuluh lah eta. Ibu-ibu, peurih jeung tuluh beda jeung ngitung duit. Komo nu bareureum mah wah. Insyaallah muatun tuluh. Oke ya, nu keur ngaji nunutan wur duit insyaallah dijamin 1000% jo cenghar. Cenghar moal. Aya bahasa tunduh teu? Moal aya, leungit eta tunduh. Dijampean ku naon? Ku nu beureum. Nah, aya dijampean ku Quran teu teurang. Astaghfirullahaladzim. Ieu bakat ing ku hatena kotor. Ya, tapi ka teu ngarasa atoh panggih jeung Quran. Mun urang panggih jeung duit Pak RW atoh kumaha panggih jeung Quran? Tah, kade tah bisi teh atoh. Kade bisi teh atoh panggih jeung Quran. Ya. Aya panggih jeung duit atoh mah jelema kafir ge bisa. Ya. Gembira bertemu dengan uang, orang kafir juga bisa. Tapi gembira hati ketika membaca Quran, itu pilihan-pilihan Allah. Pilihan-pilihan Allah. Alhamdulillah. Ya lumayan kita memaksakan diri ngorbankeun tunduh. Tunduh dikorbankeun, dibentakeun untuk melihat Alhamdulillah. Mudah-mudahan bentakna soca urang zahir sing jadi sababiah bentakna soca batin. Ya. Ini kita memelek-melekan. Sarua sararea. Saha teu nu hayang atuh. Saha nu hayang ibadah mah kabeh teu akur jeung kahayang. Maca Quran teu akur jeung kahaya. Ngaji wah komo ngaji mah geus eta mah pang teu akurna ngaji mah. Ngaji mah pang teu akurna jeung kahaya. Da seueur alesan. Sok urang rek ngaji marukanan teu digoda ku setan. Digoda. Kumaha carana urang teu tulus indit ka pengajian. Digoda dengan berbagai alasan. Naon alasanna sibuk. Waduh eta sibuk. Sibuk. Efekna ku pangeran teh geus teu disibukkeun. Naon deui alasanna? Kitu eta tuluy. Tuluy baleureun. Marukanan kumaha? Setan geus janji ka Allah. Setan sudah punya perjanjian yang kuat kepada Allah. Apa janji setan? Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Itu setan. Setan itu punya sifat dendam. Asalnya dendamnya kepada siapa? Kepada Nabi Adam alaihissalam. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, setan sumpah kepada Allah bukan hanya kepada Nabi Adam dan kepada anak turunan Nabi Adam, yaitu kita manusia. Apa janji setan kepada Allah? Fabi izzatika, demi keagungan Engkau ya Allah, demi keagunganmu ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in. Masya Allah, ini taukidnya berapa kali taukid? Lam ibtida, ughwiyannahum, nun taukid sakilah, ajma'in taukid 3 kali taukid. Sungguh benar-benar aku setan, cek setan akan menyesatkan semua hamba-hambamu ya Allah. Itu sudah janji setan. Tong aneh lamun loba jelema nu doraka. Tong aneh lamun jelema loba saeutik jelema nu ibadah. Da setan geus janji ka saha? Allah.
anu ulah we urang kasupkeun jelema anu nuturkeun setan mah nya ulah justru kudu dilawan. Jadi setan geus janji ka Allah rek dikacaukeun rek dingacokeun sedang ngaraco jelema kabeh sina teu ngagugu kana parentah Allah jelema teh kabeh sedang ngagugu kana kahayang jelema teh kabeh itu memang sudah janji la ughwiyannahum ajma'in. Sungguh benar-benar aku setan akan menyesatkan mereka semua. Allah, mereka semua hamba-hamba Allah. Itu kahardos. Nah, ini kita kadang-kadang suka hitungan kalau terhadap kebaikan. Duh, nilami dah eta make aya bahasa menilami. Menilami-lami itu ingos Quran. Menilami-lami itu ingos teh. Nai ai doraka tadi itu. Soca sadi dinten diangge doraka sabaraha jam. Letah diapa kayak ngomongkeun doraka sabaraha jam. Tara dihitung jeung teu lebar deh. Ya. Tidak sayang hidup kita tidak diisi dengan amal Allahu Akbar ya, Masya Allah. Nah ini tanda orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Al-Quran. Man ahabbal Quran, siapa orang yang cinta kepada Al-Quran, faqad ahabbahullah, maka sungguh telah mencintai kepada orang tersebut Allah subhanahu. Orang tersebut dicintai oleh Allah wa rasuluhu, dan dicintai oleh rasulnya Allah baginda Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan kita nih maksa baca Quran, bawa Quran, buka Quran, mudah-mudahan tergolong orang-orang yang cinta kepada Allah. Kita memaksakan diri ya, padahal menurut hawa nafsu ini inginnya ngarengkol, inginnya tidur, inginnya ngobrol, inginnya main HP ya, bukan ingin buka Quran. Kita korbankan itu semua ya, kita korbankan, ngantuknya dikorbankan, keinginan yang lainnya dikorbankan untuk melihat, membaca, mendengarkan isi kandungan Alhamdulillah. Kita harus bersyukur, terima kasih kepada Allah ya. Hakikatnya ini dimudahkan oleh siapa? Dari dihesekeun mah hese ku Allah. Rek adek jeung masih gitu ge. Ai dihesekeun mah Mesing ayeuna Quran di imah ge da dihesekeun ku pangeran nya hese we buka Quran teh. Hakikatnya semuanya adalah pertolongan dari, maka kita harus bersyukur kepada Allah. Terima kasih, alhamdulillah dimudahkan untuk melangkah ke masjid. Ini masjid ini rumahnya Allah. Artinya rumahnya Allah bagaimana? Ini masjid ini tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah. Masya Allah. An Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, berkata Imam Ibnu Mas'ud ya, diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Rasul mengatakan man ahabba ayyuhibbahu Allah rasuluh falyanzur fa in kana yuhibbul Qur'an fa huwa yuhibbullaha wa rasul. Siapa orang yang mencintai agar dicintai oleh Allah dan Rasulnya, hendaknya dia melihat, masing-masing melihat dirinya. Jika dia mencintai Al-Quran, maka Allah cinta kepada orang tersebut. Itu tinggal masing-masing kontrol masing bagaimana kita dengan Quran. Apakah ingin membuka terus sono wae hayang pangih wae jeung Quran teh?
atau diliwat wae gitu. Hati-hati ya gitu. Kemudian nasihat Imam Ghazali radhiyallahu anhu di dalam kitab Ihya juz 4 halaman 11. Imam Ghazali menasihati kepada kita sekalian. Apa nasihat beliau? Nasihat beliau, wa iyyaka marratan wahidatan an taghurrakal hayatud dunya. Wa iyyaka marratan wahidatan an taghurrakal hayatud dunya. Hati-hati, hati-hati kamu marratan wahidatan, dengan satu kali. Hati-hati, waspada. Dari apa? Anta ghurrakal hayatud dunya, dari menipu kepadamu kehidupan kesenangan di dunia. Hati-hati, dunia ini jangan sampai menipu kita. Duit tongah halangan karena ibadah, usaha tongah halangan karena ibadah, digawe tongah halangan karena sagala rupa teh tongah halangan karena bahkan dunia na sing jadi nilai ibadah. Artinya jangan tertipu oleh kehidupan dunia, oleh kesenangan dunia, oleh kemewahan jangan tertipu. Jangan tertipu. Kan diibaratkan oleh Al-Imam Ali karramallahu wajhah, an-nasu niyamun fa idza matu intabahu. Manusia sekarang di dunia diibaratkan sedang tidur nuju kulem, sedang mun urang keur kulem PRW nuju naon? Ngimpi aya nu mere duit 10 miliar. Atoh teu. Atoh ada keur geus hes. Keur ngimpi keur kulem aya nu masihan atoh sabaraha? 10 miliar. Bunga teu harita. Bunga. Rek meuli anu dina jero ngimpi teh. Ingin rek meuli anu, wah rek bayar hutang. Kabayar hutang kabeh teh. Wah eta rek anu. Begitu dan kumaha? Kaduhu ukur naon? Ngimpi. Geuningan. Ukur ngimpi, ya. Haneul teu? Haneul. Mun lain ngimpi ieu teh. Mun nyaan mah puguh, ieu mah ukur ngimpi. Haneul teu Pak RW? Haneul. Itulah gambaran orang nanti ketika mati. Dia di dunia numpuk harta banda, wah segala dibeli, hos we pae, harga dengan tenulungan, boro tinggalin ibadah, tinggalin haji, efek deh dengan tenulungan, gitu. Faida matuin tabau, di mana manusia meninggal baru dia sadar. Oke, ayeuna pikiran lain batur urang mun sapoe sapeuting teu nambahan kahadian kumaha cik sok. Lain batur urang. Kita sehari semalam tidak bertambah amal soleh, apakah ada hati kita gelisah? Tidak. Bingung? Tidak. Reuas atuh? Henteu. Sedih atuh? Henteu komo ceurik mah. Nuju nangis we kunaon ceurik? Yuh teu nambihan ka saya. Aya gitu. Da keur hararees ayeuna mah di dunia. Hatena keur teu inget ka Gusti. Kata Imam Ghazali, wa iyyaka marratan wahidatan an taghurrakal hayatud dunya.
hati-hati, sekali hati-hati dari tertipu oleh kehidupan dunia. Kemudian belum mengatakan wa iyyaka summa iyyaka alfi marrah. Wah, ini luar biasa Imam Ghazali. Imam Ghazali itu dokter hati yang tahu bisikan-bisikan setan itu. Ya, cara membisiki setan untuk mencelakakan manusia. Beliau tuh sangat tahu, sangat teliti. Ya, sangat teliti. Kata beliau, "Tsumma iyyaka alfi marrah." Kemudian hati-hati, waspadalah kamu dengan sejuta kali kewaspadaan. Tadi mah waspadana sekali. Kalau ini sejuta kali waspada. Ibarat bentengna kudu aya sajuta benteng. Hati-hati, waspadalah sejuta kali kewaspadaan. Apa yang harus diwaspadai? Kata Imam Ghazali, ayyaghurraka billahil gharur, menipu kepadamu billahi, dengan mengatasnamakan Allah. Siapa? Al-gharur, tukang tipu. Siapa tukang tipu? Setan. Setan itu hebat. Dia itu tukang tipu, jago tipu. Sampai-sampai banyak orang yang tertipu oleh setan tapi merasa tidak tertipu. Nah, ini bahaya. Padahal sedang ada di dalam tipuan syaitan. Dia tidak sadar bahwa dia sedang ada di dalam tipuan syaitan. Syaitan itu tipu muslihatnya sudah ulung, ya. Sehingga banyak dari manusia itu yang tertipu oleh setan, tapi mereka tidak merasa sedang ditipu oleh setan. Apa di antara tipuan setan itu? At-taswif. Apa taswif itu? Menunda-nunda kebaikan. Menunda-nunda kebaikan itu salah satu daripada jurus setan. Ya, bagaimana caranya manusia ini supaya menunda-nunda kebaikan? Keheula, kedeui, isuk deui, getrok deui terus. Eta teh di antara jurus setan. At-taswif. Bagaimana manusia ini supaya menunda-nunda kepada kebaikan. Ngaji kedeui. Salat di masjid kedeui. Tuh dikeke. Diengke. Itu memang tujuan setan. Nah, nalika urang ketika kita mengiyahkan kepada rayuan setan taswif, berarti kita sedang mengikuti saran siapa? Mengikuti saran dari setan. Cuk setan teh kedeui weh sumuhun mangga setan eta baga. Jadi teu sadar urang teh unggal waktu teh mangga teh ka setan. Dan itu keinginan setan. Kita ketika akan bertobat, kita kata setan nanti aja, kan masih muda, nanti udah tua baru tobat. Mangga setan kan beda teu make bahasa we. Hatina nalika urang keur ngengke kahadean teh urang teh keur mangga ka setan. Kita sedang ada pada apa? Keinginan setan. Keur ngabungahkeun saha? Setan.
kita sedang mengikuti jalan setan. Di antara jalan setan itu adalah menunda-nunda kebaikan. Rek bager engke deui, rek tobat engke deui, rek ngaji engke terus engke tapi ka sakarat nanti. Dan itu adalah tipu daya setan. Artinya ketika kita menunda-nunda kebaikan, kita ini sedang ditipu oleh setan. Mun urang ditipu ku jelema keheul teu? Keheul teu? Keheul. Si eta nipu urang keheul teu? Keheul. Mangkaning minang nipuna amek tuh, amek. Kira-kira hayang tuh ditipu deui. Henteu, tapi aya tipuan setan mah beda. Ya, geus ditipu teh hayang ditipu deui. Jeung atoh eta ditipu ke setan mah. Genah eta ditipu ke setan. Bakating ya, Masya Allah. Jadi ketika kita menunda-nunda amal saleh, ya, itu kita sedang ada dalam tipu daya setan. Sedang apa? Ada dalam tipu daya, sedang mengikuti program setan. Sedang mengikuti apa? Program setan. Kita gak sadar. Jadi murid setan lah ibaratnya. Jadi anak buah setan. Tuh anak buah kami cek setan teh. Naon buktina? Dia ngagugu karena kahayang kami cek setan teh. Daek jadi anak buah setan. Pek kumaha dinya eta. Hah? Pek lamun ayeuna babarengan jeung setan, insyaallah ke di akhirat ge moal teu kitu. Hah? Moal teu kitu. Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Mun urang ayeuna di duniana sajalur jeung setan, insyaallah ke di akhirat nage. Naudzubillah min hayang sajalur jeung setan. Atuh sok lawan setan teh ya. Dan itulah tipu daya setan. Sampai-sampai Imam Ghazali mengingatkan kepada kita, summa iyyaka alfi marrah. Bukan hanya satu kali mengingatkan Imam Ghazali, waspadalah. 1.000.000 kali waspada. Hati-hati. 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 1.000.000 kali hati-hati daripada tipu daya syaitan. Terus kita digoda. Kalau kita ahli ibadah digoda supaya tidak diterima ibadah kita oleh Allah, dirasuki penyakit-penyakit hati, riya, hasud, kesombongan, ujub. Masya Allah. Nah, kita diajarkan oleh Al-Quran itu, wa imma yanzaghannaka minasyaitani wa imma yanzaghannaka syaitan fasta'id billahi minasyaitanir rajim. Jika menggodamu, ini asalnya kepada baginda Rasulullah. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Jika kamu akan membaca Quran, kata Allah kepada siapa? Khususnya kepada baginda Rasulullah, fasta'id billah minasyaitanir rajim. Kamu harus meminta perlindungan kepada Allah dari godaan setan. Ini menjadi pelajaran untuk kita. Hatina urang tong rumasa aman tina gogoda setan. Rek maca Quran wae kudu taun heula. Naon sabab kita diselipkeun ku setan teh. Diselipkeun ku setan teh. Jelema geus daek ngaji digoda lagi oleh setan. Bagaimana caranya ini orang tidak mengamalkan ilmunya. Itu godaan setan. Marukan teu digoda keneh urang dek ngaji, digoda. Wa imma ngaji nate sina lup-lup. Lamun sinya mah kadang aya kadang lop tina teh pisan. Kadang lungit naik deui gitu. Lop teh liwat. Kade teh godaan setan teh.
Udang gitunya kurang lawan setan. Sinyana sina manteng gitu. Gitu. Sinyana sina manteng ulah lap sinyana lap luar dia. Hati-hati. Itu setan godaan setan. Memang itulah keinginan setan. Bagaimana caranya kita ibadah tidak istiqomah. Dan yang dikhawatirkan kalau orang istiqomah itu yang dikhawatirkan oleh syaitan. Kenapa? Karena keuntungan orang yang istiqomah di dalam amal soleh, ketika dia ada udzur tetap dia mendapatkan pahala. Contoh, kita nih rajin biasa ngaji rutin, pas sakit, namanya orang ya sakit, tetap kita sakit tidak ngaji itu tetap pahala ngaji mengalir. Kenapa? Karena kita sudah merutinkan atas amal soleh tersebut. Karena ketika kita ada udzur, ya tidak ngajinya itu karena sakit, tetap kita meskipun kita secara zahir badan kita tidak hadir ke pengajian, tapi pahala tetap mengalir. Kenapa? Karena kita sudah istiqomah di dalam menghadiri pengajian. Itulah keuntungannya bagi orang yang sudah istiqomah di dalam amal kebaikan. Kados itu sing istiqomah ya. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun, kata Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang beriman dan amal saleh, mereka mempunyai diberi oleh Allah pahala yang tidak terputus-putus. Mun urang pokoknya mah naon amal saleh naon we. Karena ada udzur, ketika ada udzur kita tidak dapat melaksanakan amal saleh tersebut, tapi sudah rutin istiqamah, maka tetap pahala mengalir kepada kita. Itu keuntungannya istiqamah. Beda aja nu lup. Komo geus diniatan, enjing mah moal ngaos deui, eta mah geus we. Eta mah geus eueuhan deui bisa ti ayeuna keneh geus eueuhan. Ya, tong diniatan gitu. Sedangkan thalabul ilmu itu thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Itu thalabul ilmi itu wajibnya dari minal mahdi, ketika kita di aisan orang tua sampai dipais sampai kita mati. Itu wajibnya thalabul ilmi. Nah, ini harus kita perjuangkan ya, Masya Allah. Itu diantara bahaya daripada gangguan tipu daya setan. Itu kita nggak sadar. Lain batur urang sim kuring osok itu osok ngagugu karena kahyang setan. Ngong adzan lain buru-buru ka masjid, lain buru-buru ka cai, ngarengko deui. Osok itu dah, gitu. Ngarengko deui, lain kacai, lain buru-buru, lamun yo duit, rek ngarengko deui moal. Moal adi onangku duit. Ya, nah adi onangku salat. Asa hargaan salat teh. Dina hate teh nya. Salat asa hargaan, ngaji asa hargaan, mata nalika tinggalin ge hare we. Dalamun urang aya karasa hargana ibadah dina hati urang, nalika urang tinggalin ibadah pasti aya gejolak dina hati, gelisah dina hati. Berarti geus karasa hargana eta ibadah amal saleh dina hati. Da ieu mah hare-hare. Tinggalin hare-hare. Komo henteu hare-hare pisan. Allahu akbar. Nah, mudah-mudahan bacaan Al-Quran yang kita baca ini menjadi obat untuk hati kita. Kudu cager heula memeh maot tong gering keneh. Maot gering alah bahaya ya. Maot mawa gumede, maot mawa hasud, maot mawa riya, bahaya. Sedangkan kalau orang dia tidak mempunyai ilmu agama, sulit untuk menjadi orang baik.
Sunda nama lamun jelema teu ngaji hese rek jadi jelema bener. Hese cacak geus ngaji wae hayang jadi jelema bener teh hese. Agar ti soledat deui. Eta teh sok ngaji komo utara. Ibaratnya seperti itu ya, ibaratnya seperti itu. Kita supaya menjadi orang baik sulit jadi orang baik. Kenapa? Karena godaannya tidak henti-henti setan itu. Setan menggoda kita itu tidak ada bosannya. Teu bosan, bahkan tiap detik, tiap napas, tiap kedip itu setan menggoda kita terus. Memeh sholat digoda, keur sholat digoda, geus sholat digoda. Memeh ngaji digoda, keur ngaji digoda, geus ngaji digoda. Itu enggak ada. Dan itu sudah sumpahnya setan kepada Allah Subhanahu. Janji setan kepada Allah tidak akan bosan menggoda hamba-hamba Allah supaya mereka bermaksiat kepada Allah. Imma maksiat zahir wa imma maksiat batin. Ya, maksiat zahir wa imma maksiat batin. Itu terus saja. Kumasina cari laka jelema teh. Setan ini akan membawa pasukannya sebanyak-banyaknya nanti di akhir. Ya, sebanyak-banyak. Kira-kira loba anu ngangke-ngangke kana tobat atau loba nu tobat. Nah, gitu tambah pariksa diri orang masing-masing. Ya, kita akan kembali ke akhirat, kita persiapkan ya. Dan itu penyakit. Di antara penyakit hati itu adalah tulul amal. Itu penyakit hati, virus cekurang mah lah. Dari penyakit mah disebutkan penyakit mah sieun, kemudian disebutkan virus tarada sieun. Virus corona teh. Hah? Virus corona. Virus teh. Virus yang merusak hati kita. Sehingga hati ini tidak terdorong ingin segera melaksanakan amal soleh. Ditunda-tunda, isukan werek pager, isukan redek getol, isukan terus isukan, dianyuk dulu. Itu penyakit daripada timbulnya tulul amal. Tulul artinya tulul amal itu merasakan akan hidup selama-lamanya. Rek hirup wae. Enjing weh teh. Jadi boga rasa rek hirup nepi ka isuk. Hebat eta jelema. Rek tobat diisukeun berarti boga naon? Geus boga naon? Andalan tapi hirup tapi ka isuk. Kira-kira kitu geus boga jaminan tapi ka isuk. Wani tanda tangan rek hirup tapi ka isuk. Wani teh. Wa ma tadri nafsun madza taksibu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin. Tapi dua ting isukan mah geus di ruang. Dua ting isukan mah geus di ruang. Tong diingkekeun deui ibadah mah tobat mah tong diingkekeun. Dua ting isukan mah geus ditanya ku mungkar nakir. Nah ini tulul amal ini penyakit hati ya. Nah diantaranya Al-Quran ini menjadi obat. Dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadzal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid. Sesungguhnya hati ini suka berkarat seperti berkaratnya besi. Besi osok karatan, osok karahaan, itulah gambaran hati. Hati pun seperti itu, suka berkarat, kotor hati, sehingga malas ibadah teh kotor hati. Gara-gara kotor hati jadi kaul ibadah. Jadi malas ibadah, tidak tertarik dengan Quran, tidak tertarik dengan sholawat, zikir, amal soleh, ngaji, teka tarik hati teh. Inna lillahi, sedang sakit. Idza sabahul ma, ketika besi tersebut terkena air maka akan terjadi karatan.
Qila ya Rasulullah wa ma jalabuha. Wahai Rasulullah, bagaimana cara supaya menghilangkan itu karatan yang ada di dalam hati, supaya bening itu hati, bersih itu hati, ya, ngagenclang gitu, herang itu hati. Bagaimana caranya ya Rasulullah? Qala kasratu dzikril maut. Yang pertama, supaya hati kita terang, tidak gelap, ya, supaya hati ini terang, ya, cerah, ya. Yang pertama kasratu dzikril maut, memperbanyak ingat kepada kematian. Sing ingat rek di ruang. Di ruang teh lain kos domba. Domba mah geunah mau ditanya mau naon. Jadi pae jadi taneuh. Urang malah dipariksa. Ya, dipariksa. Lamun lulus pemeriksaan selamat, lamun teu lulus cilaka. Jelma lamun lulus pemeriksaan di alam kubur selamat ka dituna. Di mana jelma teu lulus pemeriksaan di alam kubur teu lulus, cilaka di alam kubur, cilaka deui ka akhirat. Deui cilaka ke di akhirat. Jadi al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Alam kubur hiji tempat, pangheula-heulana tempat, paling awalnya tempat dari tempat-tempat akhirat, dari pos-pos akhirat. Jadi pos yang pertama itu di alam barzah, alam kubur. Kalau orang di alam kubur sudah selamat, ada harapan selamat kelak di akhiratnya. Tapi kalau di alam kuburnya sudah celaka, dikhawatirkan lebih celaka kelak di akhiratnya. Matak nuka hiji da ujung-ujungan lamun hayang ngagenclang tah hate, bersih hate, bersinar itu hati. Yang pertama kasratu dzikril maut, memperbanyak ingat kepada kematian. Tobat ayeuna bisi engke mah maut eueuh waktu, bager ayeuna bisi engke mah eueuh waktu, bener ayeuna isuk pageto mah bisi teu aya waktu. Kuduna teh kitu tah ingat. Yang kedua wa tilawatul Quran, membaca Al-Quran ini akan menyinari hati, bersinar hati, terang hati, caang hatena, cager hatena. Wah, kalau orang sudah hatinya sehat, itu akan berbondong-bondong kepada amal soleh. Terjadi kepada guru kita. Bagaimana guru kita? Abu Ya radhiyallahu anhu. Beliau itu sebelum datang waktu zuhur sudah siap-siap menyambut waktu zuhur. Orang gitu untuk hes kene. Hes kene. Sebelum subuh sudah siap-siap menyambut datangnya waktu itu. Orang-orang yang bersinar hatinya, terasa mahal agungnya ibadah di dalam hati. Orang gua kakak hare-hare wah. Mudah-mudahan ya kita berusaha tiap hari membaca Al-Quran. Mudah-mudahan meskipun hanya satu ain, mudah-mudahan. Ada kelas urang, kelas teri teh, kelas ekonomi, lumayan sakieu ge tong ditinggalkeun. Kelas urang mah sakieu ge geus alhamdulillah ulah dikan turunkeun. Geus masa eutik tuluy ditinggalkeun beukieuhan ya. Itu mudah-mudahan ya menjadi obat untuk hati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Ibu-ibu, bapak-bapak ya, beli kitab Kasyifatus Saja. Kitab apa? Kasyifatus Saja. Syarahnya Safinatun Najah. Juga beli kitab Fathul Mu'in ya, beli semua. Insyaallah kita baca. Kita makanan geus karolot kieu geus barautaneuh ieu teh. Ieu teh umur geus 40, 50 geus barautaneuh. Geus tereh balik. Tereh mulih urang teh. Kedaleres ibadah, kedaleres hatena ya, itu. Jadi beli kitab Fathul Mu'in, Kasyifatus Saja, juga kitab Tijaanud Darari ya. Ini dekat kitabnya, toko kitab Mang Asep ya, beli. Karena iraha we ngaji nama, pokoknya mah aya waktu ke kabujang di aos ya. Adosnya murah, moal 100 ribuan moal 100 ribuan moal. Nganyu kita boga duit mah. Ya, lamun teu boga duit nganyu kadinya. Ya.
ngan aikeun udud aya aikeun kitab eueuh tah eta pamali kitu teh nya gitu. Itu beli kitab Fathul Muin Kasyifatus Saja Tijanud Darari ya. Insyaallah kita kaji tiap pagi insyaallah. Mudah-mudahan semua diberi panjang usia oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zahiran wa batinan. Zahiran wa batinan. Diberi kesehatan zahiran wa batinan, terutama hati-hati kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati keluarga kita, muslimin muslimat, mudah-mudahan semuanya hati-hatinya disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita diampuni dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang kita kaji pada saat ini dijadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah. Keluarga kita, anak keturunan kita dijadikan anak turunan yang saleh dan salihah. Keluarga kita dijadikan keluarga yang barokah, rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Juga mudah-mudahan kita semua diberi rizki oleh Allah, rizki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit, mudah-mudahan Allah beri kesembuhan. Allah secepatnya oleh Allah diangkat penyakitnya, diberi kesembuhan yang sempurna zahir maupun batin. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita semua muslimin muslimat yang baik dunia maupun akhirat digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negara kita khususnya dan di negara muslimin umumnya mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Musibah zahir maupun musibah batin, dan mudah-mudahan akhir umur kita dijadikan akhir umur dalam keadaan husnul khatimah. Dalam keadaan husnul khatimah. Dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita semua diberi rezeki oleh Allah untuk ziarah ke Makkahul Mukarramah, melaksanakan ibadah haji dan umrah, dan ziarah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا فقه أهلنا وقراباتنا مع أهل القدر أنثى وذكر مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا يا علماء نهضى بالخير بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتي رسل المنون واغفر السرعان أكرما ستر واغفر السرعان أكرما ستر وصلاة الله من إلى الحق داعنا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب وعلى الصحب المصابيح الغرار يا الله من فعل
tetangga laki-laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat kata perbuatan, berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian, hati penuh kegembiraan, hutang-hutang ini Engkau bayarkan sebelum datang menjelang, dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan, salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi, pengajak kebenaran, pembawa sumber kesembuhan jiwa raga, dosa sekalian serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha, wa la tuwallina waliyan siwa, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asar. Hasbunallahu ni'mal wakil, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi singkat agungannya naon cenah kahiji kitab Fathul Mu'in. Kitab naon? 2 Kasyifatus Saja, sarah Sapinah aja. Katilu kitab Tijan Darari, kaopat kitab Bidayah biasa. Insyaallah kitab Bidayah dikeureuh deui. Ya Nabi